Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la haula wa la quwwata illa billah ma ba'du fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la lakum tuflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul qulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatah ya alim, ya fatah ya alim, ya fatah ya alim, sadid lisani wa hdi qalbi. Allahumma alhim wa ilman abqaw bi amraka wa nawahiyaka wa rizukna fahma wa alamu bi kaifa wa nabika ya rahmar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhamma al-malaikati wa al-mukarrabin. Allahumma akhrijna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa aftah lana bab rahmatika wa ansurna min bi'thika ya rahmar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina. Alhamdulillah para sepuh para sesadayana rastil anca kamari perkawis maksiat patuangan nyaeta surbul khomri nuang mengkonsumsi khomer ngalajengkeun sambungan kamari. Bismillahirrahmanirrahim. Wahadu sari biha arbauna jaldah lil hurri warnis puha liroki. Wahadu sari biha sarangari hukuman kanggo peminum khomer eta arbauna jaldatan 40 cambukan lil hurri kanggo jalmi nu merdeka. Dina palihan hukum dunia nih 40 kali cambukan kanggo anu merdeka. Wanis puha sarang setengahna hartosna 20 cambukan lirokikin kanggo hamba saya. Wata juju lil imami jiadah sarang kenging boleh ka seorang imam ka seorang hakim nambihan tina 40 cambukan teh takziron karena janten ngawarah hari tadi mah 40 cambukan sebagai had hukuman hangkung nama boleh juga sebatas takzir. Dina hadis diterangkan bahwa Allah saur kanjeng Rasul lam yaj'alillah sifaan sifa umati fima hurima alaiha. Allah moal ngajantenkeun landong kanggo umat kaula saur kanjeng Rasul dina hal-hal anu diharamkeun. Tadina palihan homer mah langkung-langkung. Upami selain homer mah anu najis-najis terkadang dibolehkeun gitu. Nuangna dalam keadaan darurat. Sapertos urang nuju di tempat anu tebih kaditu kadieu. Pas harita urang teh lapar pisan teu aya tuangan deui. Teu aya tuangan anu halal aya oge bangke. Tah dina agami mah kitu. Sok sanaos haram tapi emang darurat teu aya deui nya bios. Urang nuang bangke ngan nuang nateh sak kinten-kinten urang tiasa bertahan hidup dugikeun ka urang dugi ka tempat nu aya tuangan anu halal gitu. Tah landong sami ya gitu sapertos ieu mah contohnya di landong teu aya deui gitu. Nuju tipes aya oge cacing kan cacing najis tekenging haram. Tah teu aya deui landong aing eta-etana tah teu saeus ngan dina palihan lalandong ku homer mah eta mah teu tiasa benten sareng najis anu sanes teh
Nusanes mah dalam keadaan darurat boleh, tapi Homer mah eta mah teu tiasa dijantenkeun non darurat gitu. Ngan tiasa-tiasa oge dina hiji kasus sapertos kumaha? Sapertos kasus bahasa Sunda mah kabeuheulan. Urang nuang sesuatu heuh ngaganjel dina tikoro urang. Dah kan eta teh kedah didorong ku cai, upami teu engal-engal didorong ku cai, engke saluran pernapasan ka habat ke urang janten kematian ka ditu nya. Tah, teu aya deui cai kecuali arak kitu. Tah eta mah dina kasus sapertos kitu mah boleh. Ngan selain kasus eta mah geus tiasa arak dianggo penyembuh kitu. Teu aya darurat-darurat. Ngan kanggo jalmi nu kabeuheula nu nembe eta anu ngait dina saluran pernapasan nya eta weh teu aya deui leuteun kecuali arak nya saieuna weh sat naonna mina teh upami eta mah tuangeun tos kahandap tos kasurung ku cai arak teh atawa sakitu ulah ditambihan deui gitu. Malah kantos siji ulama besar Imam Fudail bin Iyad. Imam Fudail bin Iyad teh seorang tokoh ulama kalangan tabi'in. Anjeuna terkenal ya keilmuanana, kesolehanana, kewalianana. Hiji waktos anjeuna ngalayan nu janten muridna. Muridna teh kaleresan sakaratul maut. Nuju sakaratul maut kitu Imam Fudail bin Iyad nu janten guruna sumping ka dinya nalkinan gitu. Saur Imam Fudail teh kana janten muridna teh sok yang sebutkeun gitu, bacakeun la ilaha illallah biasa kan dina palihan eta ge dianjurkeun ditalkinan di mana-mana aya jalmi anu sakaratul maut teh. Nah harita nu janten muridna di talkinan sapertos kitu teh babalieuran ku Imam Fudail teras gitu. Akhirna si muridna teh ujug-ujug nyarios kieu ah entos mama tong mamatahan abdi da abdi mah tos mun bahasa kasar teh mah tos kaluar tina agama Islam naudzubillah murtad. Harita keneh eta muridna dicabut nyawa ku malaikat Jibril dalam keadaan teu nyanak iman Islam. Imam Fudail nu janten muridna nu janten guruna anjeuna kalintang sedihna ieu teh naon ieu teh murid teh padahal mah panggetolna ieu padahal mah dipikasayang ku Imam Fudail tapi naudzubillah maot teu nyanak iman Islam. Lami Imam Fudail dina hiji waktos ngimpen tepang sareng muridna anu tos ngantunkeun teh. Dina hadis wae diterangkeun ya bahwa ru'yatul mukmin jud'un. Mimpi seorang mukmin teh satu jud dari 46 jud kenabian. Tah, Imam Fudail ngimpen ningal kana ka muridna anu maot dalam keadaan teriman Islam teh. Ditaros ku Imam Fudail teh, jang naha seuna anjeun teh? Maot teu nyanak iman Islam. Nya mama abdi teh nuju di dunya gaduh panyawat. Abdi teh sok nyeri teu kiat sumping ka dokter. Kalesan dokterna teh non muslim, seorang Nasrani. Ku dokter eta teh dipasihan saran bahwa penyakit abdi teh moal hilang kecuali kedah nuang arak sataun sagelas itu. Lamun teu nuang arak sataun sagelas kitu rasa sakitna teh bakal teras-terasan aya. Nya eta dina impenan teh si muridna teh abdi teh mengikuti we saran ti dokter teh, dokter Nasrani teh. Tah sehingga Allah gitu. Naudzubillahi min dzalik nyabut kana kaimanan kaislaman abdi sana dina waktu ketika dicabut nyawa. Teh kisah ieu teh sanes kisah dongeng kitu-kitu wae kejadian nyata.
naon nuna me bujeng-bujeng sering ngonsumsi sok sanaos sataun sakali tapi bari jeung alasan untuk berobat keukeuh gitu. Dina palihan Homer mah naudzubillahi min dalik upami teu enggal-enggal tobat dieureunan mah itu caket kana kacilakaan dunia akhirat. Wa aklu kulli muskirin oge nuang kana hal-hal anu ngamatak ngaweureukeun gitu. Ngahilangkeun akal. Ari nembe mah Homer mah berupa cairan, ari muskir mah naon weh? Baik berupa serbuk, baik berupa asap, baik berupa pel anu kadituna digunakeun untuk menghilangkan akal. Sami hukumna dina palihan Homer menghilangkan akal termasuk dosa ageung. Sakitu anu tiasa didugikeun insyaallah ke kapayuna dilajengkeun karena maksiat-maksiat patuangan anu salajengna. Ya mah ngalap berkah ya. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Sakumaha biasa urang tutup doa, mudah-mudahan urang sadayana putra putu keturunan urang sadayana, wargi-wargi urang sadayana sing ditebihkeun ku Allah dina pamaksiatan-pamaksiatan ka Allah, maka dituna tiasa sadayana urang sadayana dipaparinan husnul khatimah. Oke, mudah-mudahan sagala rupi pamaksadan, cita-cita, harapan sareng doa-doa urang musara ya Allah anu tiasa nunjang ngabantos najurung kana kabagjaan kasalametan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasusah karepet. Mudah-mudahan sing ngaliwa digentosan ku kabingahan ku katerbukaan anu nuju teu damang lahirna batina khususna panginten salah sawios keluarga jamaah urang aya anu dirawat pokohnya mudah-mudahan sing enggal-enggal didamangkeun deui. Anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina ladina sabakuna beriman mudah-mudahan aranyana di alam kuburna sing ditambi-tambi rahmat mugiro Allah subhanahu wa ta'ala. Oge teu hilap kadoa kama putra putu turunan urang mudah-mudahan dijanjeutkeun jalmi-jalmi anu saleh-saleha ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin nabiyil mustofa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafi'atan lis sayiat. Naqra'ul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi kuli amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.